Bismillahirrahmanirrahim. Sirat. Sirat teh adalah termasuk akidah samiyah. Kalebet perkara anu gaib. Sabab urang mah encan yaksi kumaha bentukna naon? Sirat. Ngan wajib ditekadkeun ayana. Sabab ku Allah jeung ku Rasulna tos diinformasikeun bahwa sirat teh aya. Naon ari sirat? Cek lugot, cek asal bahasa. Sirat teh hartina teh hiji jalan anu jelas. At-thoriqul wadih. Naon cenah? At-thoriqul wadih, jalan anu jelas. Itu sirat. Cek naon? Cek lugot, cek asal bahasa. Setiap jalan anu jelas maka itu sirat, cek lugot mah, cek asal bahasa mah. Ngeun anu dimaksud sirat di dieu mah nyaeta sasak anu panjang anu ngaganteng luhureun di neraka jahanam. Saur katerangan anu masyhur mah sirat teh aya 2 jalur. Aya jalur kanan, aya jalur kiri. Jalur kanan keur jalma anu bersyukur anu iman. Jalur kiri keur jalma anu kufur anu teu iman. Kabeh jelema bakal ngaliwat kana eta sirat engke teh. Aya anu liwatna tereh seperti kilat. Bayangkeun kilat tereh. Aya nu kitu. Aya deui anu ngaliwatna teh kos kuda lumpat, lain kuda lempang tapi kuda naon? Lumpat. Aya nu seperti kuda lumpat. Aya deui anu lempang biasa, keupat biasa lempang. Ta benten-benten. Ta anu lempangna atawa meuntasna kos kilat mah eta mah jalma anu iman tur soleh. Tingkatanana ogen di hadapan Allahna eta mah jalma anu luhur martabatna mulia di hadapan Allah, iman tur soleh. Benten jeung jalma anu kafir, anu teu iman, anu teu taat. Nya. Nu mukmin tur jeung seperti jalma mukmin anu loba maksiat. Tah eta jalma kafir jeung jalma mukmin anu sok loba maksiat mah dina nalika meuntas sirat bakal murag ti soledat. Ngeun ari mukmin mah jalma nu iman mah bakal hanjat deui. Bisa hanjat deui. Ari jalma kafir mah nu teu iman geus we ti soledat tina sirat teh tuluy we dina neraka. Kitu bedana teh. Janten wajib kesimpulanana naon cenah? Wajib ditekadkeun ayana sirat, jembatan lah, cukang jembatan anu mana eta jembatan teh atawa sirat teh hanapeunana teh neraka jahanam. Jalma mukmin anu dihampura kamaksiatanana, dihampura dosana ku Allah, atawa jalma mukmin anu soleh aya anu ngaliwatna seperti kilat, aya anu kos kuda lumpat, aya anu seperti lempang keupat biasa. Nu kadua aya jalma kafir, jalma nu teu iman, jeung aya jalma mukmin, jalma nu iman tapi loba maksiat. Teu dihampura dosana kaburu ka akhirat. Maka dina nalika meuntas eta sirat bakal naon? Ti soledat. Bedana jalma mukmin mah ti soledat teh engkena bakal hanyat ka surga, jalma kafir mah nu teu iman angeret terus abadi dina neraka. Naudzubillahi min dzalik.